manusia, walaupun saya dekat dengan bapak, dengan ibu, secara jarak begini, secara jasadiah dekat, tapi mungkin hati saya sedang terpaut dengan seseorang yang ada di rumah. Ya, ibu sareng simkuring caket, bapak sareng simkuring caket, awak lu caket teh, hati saya sudah ada di orang yang saya cintai. Tapi tidak perlu khawatir, naon sababna, nu penting mah Allah mikanya ka urang. Keur naon ngahiji ge, ibu cobi punten nya, bobo bareng jeung bapak, ari awak ngahiji tapi hate misah. Pikiran bapak lain keur mikiran pamajikan aya gigireun. Ini kan gak nyambung yang seperti itu. Walaupun jauh tetapi dekat di hati. Inilah kuncinya dalam sebuah sinetron. Karena hidup ini sinetron, Pak. Hidup ini sinetron, Bu. Hidup ini adalah penuh dengan apa? Penuh dengan rekayasa kehidupan yang kita tidak tahu. Ibu bapak yakin mulih tidur reka mana? Ada teh apa? Walaupun kita sudah punya plan, kita sudah punya rencana, tapi kita tidak tahu selepas pulang dari pengajian ini kita mau bertemu dengan siapa. Itu rahasia Allah. Makanya karena ini adalah rahasia Allah, bersihkeun hate, ngempel dia tempat ngarah mulih ti dieu sehat walafiat. Kata Imam atau kata Ibnu Sina dalam kitab Tibun Nabawi, 80% manusia itu dia sehat karena punya harapan. Karena dia ada harapan untuk hidup, ada harapan untuk sehat. Lamun jelema geus eueuh aya harapan naon dina kahirupanna 80%, maka hidupnya dia itu akan tertahan. Sok kudu loba harapan hidup mah, ngarah panjang, ngarah sehat, keun we da umur mah diatur ku Allah. Tapi kalau harapan hidup sehat dan ada, insyaallah kita akan bangun setiap pagi dalam keadaan seger, fresh. Ibu, bapak katinggal ku simkuring, baru mah tinggal. Nggak bisa dibohongan. Jelema rudet jeung henteu mah katingali tina beungeut. Nya, sumping ka pengajian ulah, lepaskeun heula ka rudet. Salaki rudet, lepaskeun we Bu. Pamajikan rudet, lepaskeun heula we. Maksudna lepaskeun rudetna, lain dilepaskeun salakina. Sabab engke bisi diganti leuwih rudet dinu aya. Udah, lepasin aja. Karena apa? Karena ada yang disebut dengan amnesia. Amnesia itu adalah apa? Sebuah teori untuk mendiagnosa manusia apakah dia punya penyakit atau gangguan jiwa dari wajah yang dilihat. Tinggal itu kapungkur mah Bu, sepuh kapungkur, lamun jelema boga penyakit katinggal tina pamunteun apa? Ya koneng ya, boga penyakit liver, katingali pamunteun kumaha? Ini orang lagi demam, kelihatan nanti mata merah mukanya. Kalau kuning dia punya liver. Kalau dia keungu-unguan berarti dia paru-parunya terganggu. Kalau dia cenderung agak kecoklatan, maka dia ada gangguan di lambung. Manusia dari wajahnya sudah terdeteksi penyakit yang ada dalam tubuhnya. Aya nu katingali koneng, aya nu katingali beureum, aya nu katingali ungu, aya nu katingali hideung, aya nu poek, tah eta mah nu tara boga duit. Nya, eta mah teu kudu boga penyakit, eta mah geus poek ti heula. Nah, tapi yang paling pokok nggak apa-apa. Yang penting bapak-bapak, ibu-ibu hadir di tempat ini. Kita dalam naungan dan kanyaah Allah. Minggu yang lalu saya menerangkan tentang bagaimana strategi setan menggoda manusia dari 4 arah. Tetapi ada yang 2 tempat dan 2 area yang tidak digoda oleh setan. Satu adalah atas, yang kedua adalah bawah. Setan beti luhur di handap teu ngagoda apa? Setan ngagoda ti hareup, ti tukang, ti gigir, ti dieu. Ditingkar urang ngadinten. Tapi ada yang tidak digoda oleh setan, apa? Dari atas dan dari bawah. Dari atas adalah Allah turunkan rahmat. Dari bawah Allah mengijabah doa seseorang. Berarti orang perlu diajar 2 ayeuna. Ibu, bapak, hari ini saya akan mempelajari, saya akan ngaji bareng. Awas, imas ada semanatahan. Orang ngaji bareng di Musad Ucup. Karena saya di mana-mana tidak pernah menggurui, tapi saya di mana-mana kita ngobrol, sharing ilmu, begitu. Sok ayeuna mah urang ngaji. Punya urang ngobrol we ieu mah, ulah ngaji. Ngaji mah sok ngarobrol. Lamun dibawa ngobrol sok ngaraji gitu kan. Tah mata ayeuna mah urang ngarobrol we nya, ngarah ngaji gitu kan ya. Ibu, bapak, gamena ini kita akan coba menerangkan siapa orang nuker dipikanya aku Allah. Siapa saja orang yang lagi dipikanya aku Allah teh saha ieu. Naon bargina ibu keur naon urang sagala aya sehat siga nu katingali sehat tapi keur teu dipikanya aku Allah. Lebar hirup. Ya, lebar hirup. Pak lihat aja ya, orang
biasa kabehanana mah nya kitu. Makanya oh iya kanya Allah teh nya, kanya Allah teh. Sampai saya berkesimpulan, walaupun mereka berdoa pada Tuhan yang sama, tapi anu nyelametkeun nama Allah sadayana. Rek dipercaya rek henteu kitu we simkuring. Enteng cara mikir. Betul Bu? Orang yang tidak sholat dengan orang yang sholat dan poli disalametkeun mah duana saku Allah. Nya. Jelema Bu anu usahana bubur di alam, bari tara ibadah disalametkeun ku Allah. Jelema anu sok ibadah, kemudian dia bubur liar disalametkeun ku Allah. Kenapa? Karena dua-duanya semua walaupun minta pada Tuhan yang berbeda, tapi prinsipnya ada Allah yang la ilaha illallah. Hadirin yang dimuliakan Allah, siapa orang yang dipikanya aku Allah? Aya opa, aya jalmi nu dipikanya keur dipikanya aku Allah. Ingat Pak, Bapak Ibu, yang pertama adalah apa? Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ma min muslimin, barang siapa seorang muslim yusibu musibatan yusobu biha illa kafarahullah. Barang siapa orang muslim yang dia itu kena musibah, orang yang dia itu kena kesedihan, jami anu keur diuji ku Allah, kunaon ku loba masalah, hatta syaukati yusakuha, sampai dia kena duri saja di kiparatan dosana. Awas Bu, jami anu kena musibah eta teh keur dipikanya ku Allah. Awas, jangan dianggap enteng. Lamun anu jelema hirupna asa ripuh, buating Allah keur nyaah ka dirina. Sabab naon? Biasana urang Bapak Ibu karasa urang aya Allah teh di mana keur kada musibah sok dengar. Nyeri walos sakapeung urang apal boga huntu teh di mana nyeri. Nya, da keur nyeri huntu masa teh boga huntu atuh Pak. Begitu jedut kalau ya Allah. Ieu walos nyeri sana. Cek aja kalau teh tas boga huntu maneh. Nya, pohoeun sing sakitu hintu 32 poho Bu dibere jedut ku Allah nama hiji kabehanana usik awak-awak dah. Kenapa?
sirah ka dieu. Nya, anu nyeri tuur, anu disuap papunuk. Kenapa? Ibu, bapak, orang sakit kepala pun itu ternyata tidak semuanya karena gangguan di kepala. Namun jami nyepeng di dia itu kandung kemih. Kalau dia memegang di sini itu adalah apa? Liper. Kalau dia mengambang di sini, dia itu adalah ginjal. Lamun nyepeng di dia itu jantung dan lambung. Lamun aya nu kieu jelema susah eta. Ya. Jadi setiap area tubuh kita disentuh dengan berbeda. Makanya ibu bapak bismillahi bismillahi bismillahi. A'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Pegang oleh kita. Kenapa? Tadi jami ngerasa deket di mana ku Allah dipasihan musibah. So, nuju dipikanya ku Allah. Maka tinggal aya jami, aya lempeng terus kade bisi istidraj. Siga teu karunya loba masalah bae eta mah teh. Jelema teh lancar we sagala kade bisi istidraj eta teh. Tinggal deket teh jeung Allah maneh. Begitu jauh tapi lancar sagala berarti Allah keur istidraj. Aya jami nu caket jeung Allah tapi loba masalah ta eta teh jami keur ku Allah dipasihkan kanyaha kana dirina. Kartos ayeuna mah. Sok ibu bapak yang dipikanya aku Allah. Tau, urang ngobrol ayeuna. Simgul di telepon. Dinten ieu bada asar kedahna aya syukuran nikah. Batal. Telepon. Pak Ustad tidak jadi ngajinya. Kenapa? Pangantenna mundur. Samingon bade nikah mundur. Saya udah 3 kali nih Pak kasus begini. Ya. Samingon dinten Senin mundur. Akhirnya ngajinya tidak jadi. Tadinya tanggal 20 ini. Engke asar ke Cios. Kumaha eta cing teh mundur? Duka sanerusan. Ari maot mah calona ku abdi ge moal dipermasalahkeun. Da eta mah ku Allah diputuskeunana. Ieu masalahkeuna aya. Calona teh aya, Bu. Urang kalihna Pak Ustad panglongokkeun ayeuna nuju di rumah sakit jiwa. Si istrina mal dibejaan urang mananya bisi rusuh. Asli ini saya, ini asli. Iya tah Allah hebat ngatur kehidupan ieu ka kaki. Atuh Pak, ieu tos dijieun segala atuh. Keler tos pinuh, Bu. Keler lauk seger terus dipesenkeun, catering terus dipesenkeun. Yang saya luar biasa, NA-nya sudah dipegang. NA-nya udah dipegang. Nikah jam berapa, dia dengan siapa, orang mana, tos aya. Jadi tos dicatat di KUA. Ya. Si istri eta dinten Salasa jauh ulang-ulang. Seuri sorangan nikah mah. Ulang-ulang. Ya Allah, ibuna ceurik kageun deui. Ustad, panglongokkeun, dilongok ku simkuring. Dilongok. Nyaah gitu, nyaah. Ningali teh jelekit neng. Geulis budang teh. Beda, geulis da simkuring lalaki atuh da apa. Budang na geulis, ieu teh lalaki teh nah meureun teu leparnya ieu teh. Tapi urang lamun ninggal kadinya urang bakal protes ka Allah. Ngobrol, berat teh ulang-ulang ya Bu kieu. Kieu puntennya musim geuning di top up ya, cabang ini dipencet gelis bagir soleh iya Ustad sih belum Ustad ucuk ngomong iya Ustad badai ngamos lain badai ngalor pantai jadi ngaji lagi mulai Pak mulai nyambung si budak mulai nyambung Pak Ustad nah Allah teh teuteungeun ka abdi teh mulai nyambung jadi ieu pangacikan ka mana hiber salama 3 dinten leungit pangacikanana kosong ditinggalianana nya model ibu rek lebaran can beli baju eta teh sok kosong Pak ditinggalian nya de pararoek we rumah ieu teh nyata toko teh pararoek ditanya teh ngajawab gitu we ngeblegbeg. Oh iya apa can beli baju ke lebaran. Nah, ingat neng nya geulis soleh Ustad cing teh. Pak Ustad, Allah teuteungeun ka abdi. Ulah apa yang ada di pikiran dia? 1. Berarti dia belum menerima kenapa Allah menjadikan seperti ini.
goblok kasimpul nya ada katingali kieu sih. Jadi aya naon gitu kan. Tapi ya, semuanya nggak tahu diri ini kan. Ini siapa ini kan? Neng kek sabar. Asa garaka bisa. Abdi teh asa gadura ka cirik ibu. Si budak teh cirik nya grup di dinya payunan ibu. Kumaha tuh? Tos doa tinggi teh lalaki teh keur jahat keur. Geus tong kepikiran jeung kudu ngadoakeun awon ka keluargana teu kudu. Doakeun we urang cing gaduh rezeki nu leuwih badag ku Allah digentosan neng cing baduh jodoh anu leuwih hebat gitu. Tos sakitu mengpeung keur didoi. Didinya langsung Kamis Jumaat cengar uih deui. Ayeuna rek syukuran jadi tatangga rek diparuleng syukuran naon teu jadi kawin. Entong haus usad masuk ke da geus dibatalkeun cik teh naon sok nya cenah bade diulang we cenah tatang cenah taruang di bumi sok syukur. Alhamdulillah. Tah eta Pak. Ieu teh kaharep di urang laresnya. Allah teh keur merek keur nyaah ieu teh. Boating lamun jadi kawin mah ieu teh boating ieu teh lalaki teh kumaha? Urang ge sarua kitu nya. Ieu mah sakinten Bu, aya nu bade ijab kabul jol ngageletuk atuh carogena. Idinya kene. Dewas sugan teh lagi ieu pamajikan geus. Ningali ari keur dina foto cenah dina FB alus ari keur pas kieu jadi do langsung ngagoleh. Ya eta mah tuh, nya eta da bobogohan dina FB atuh. Ari dina FB teh apa? 62 ge siga 2 genep. Begitu gok, nah saya digenep 2 itu kan itu 2 genep dina ieu mah. Atuh ari ibu ka bobot tah dugikeun ka kitu. Pak kahartos teh, daya Allah nya teh kitu. Kartos teh. Nah, sakit simpel sakitu aja tuh. Jadi tunggu keajaiban Allah. Seandainya ada musibah dan sesuatu yang menyakitkan, buat teuing eta teh Allah keur mikanya urang leuwih hedek tibatan batur. Cuman kita harus sabar itu, harus sabar. Harus sabar. Sok, rada nah harulang ibu ayeuna sok. Yo, hiji deui. Ceudeuh telepon. Aya jalmi konsultasi, jo langsung ruwah riwih di jero teh. Allah teh. Teu nya akad teuing. Nanya senang budak leutik kene geus dicopot. Putrana ngantunkeun bisa 2 tahun. Keur memeujeuna Allah mah teu nyaah ka abdi Ustaz. Punah anak nuju resepna cenah. Keur mege tiasa mapah cenah, beut dicopot. Mun arek mah bapana geus kolot kitu. Sing tong jarita kitu bisi jeung bapak yang dibawa cenah. Nya satu dah. Eta jam. Setengah jam teh jam ruah riwih we dipayun singkeun. Ieu jami kitu we Pak, suntak sentak gitu. Cari pasihan teu make doa cai lagi. Cai biasa we. Sok tarik napas dari hidung. Tarik napas, keluarkan dari mulut. Keluar ke 3 kali jo. Ustaz, abdi teh kunaon atuh ieu teh? Allah teh naha? Abdi teh keur budak teh nu dipikahoyo ieu teh. Paling budakna teh bu hayang budak lalaki. Da tos tilu teh orokan teh awewe wae. Hayang
musibati wahlupi khairun minha. Ya Allah engal gentos kudu langkung sae. Udah ke heula tuh kacan candi kubur atuh gini. Cing sabar atuh ngadoa eta mah ke heula. Da gege digentosan lamun bener mah ieu teh. Nu adu keur kanya Allah. Ibu ge sami. Buat teuing dicandak ke ku Allah teh ibu teh kuat ngurus cara teh. Berpikirnya begitu aja. Kenapa? Karena inilah yang disebut dengan kanyaah Allah. Terkadang teu sesuai jeung pikiran urang. Asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrun lakum. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa syarrun lakum. Ya, atau khairun lakum. Kitu we cara berpikir. Aslina da simkuring geus diajar sami. Can tangtu geuna ka batur, ka urang ge sadayana bakal kuat sakitu. Dua contoh yang sangat bagus itu ada di bulan-bulan ini menghadapi saya. Dan ini sangat luar biasa. Can tangtu lamun geuna ka budak urang kitu. Ibu bapak kuat. Aya hiji daerah diputuskeun ku calon aya nu dikat ya kata Pak. Dugi ka dikat. Dicacag lalakina. Nya. Aku abdi bisa dicacag geus. Tuh mah. Naon sabab itu? Padahal paham itu apa yang dibalik ini. Dibalik bungkus permen itu ada permen yang enak kalau kita gelong. Ya. Mohon dina pan ari bungkusna mah dipiceur. Kan permenna digelau. Ibu hoyong teh bapak dipasihan permen di simkuring tapi teh dibungkuskan. Da mung kan dipeuh alih bisa hayang dibungkusan. Ge teh dibere dibungkusan, bungkusna teh dipicen ke urang. Atuh nu tadi we pamukakeun. Da teu tiasa, naon sababna? Sabab si bungkus permen kudu dibuka ku urang. Eta teh bungkus permen teh ujian Allah. Di jerona teh aya permenan, tinggal urang ngagelong sakitu. Nancing sabar we hirup. Tah hiji dua eta nya, hiji eta. Sok urang. Teu depakeun. Nu kadua, siapa orang yang dia itu sedang dipikanya aku Allah. Orang ini dibangunkan pada waktu tahajud setiap malam. Awas. Fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'asakallahu maqaman mahmuda.
minimal witir sarokaat sakitu we. Witir sarokaat we. Aya waktu 3 rakaat, aya ada waktu 5 rakaat, 7 rakaat, salapan tempikeun ka 11. Lamun ibu aya waktu, da malami mau apa? 15 menit 11 rakaat. Nya, kajaba anu nya anu geus leuleus. Eta mah rada lila setik. Nya, hari nu jag-jag ini 15 menit, komo nu ngadoana merepet belah tara lila. Ya, gugah kau. So, sakitu. Awas ibu bapak, orang yang dibangunkan oleh Allah kernya kaulah. 2 eta. Ya, yang kedua. Nomor 3. Siapa yang lagi dipikanya aku Allah? Man yuridillah bihi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa yang dia diberikan kesempatan untuk mencari ilmu agama, eta keur dipikanya aku Allah. Sak tinggal di jalmi we. Lamun geus eueuh waktu neangan ilmu agama, eta keur dipikanya aku Allah. Ari ilmu nu lain mah manehna ge lengkap sagala, nepikeun ka babari, diajar ilmu dunia mah bu babari apa, dibawa ilmu agama mah hararese asup. Dina sakeuleun ngajina ge pabulit. Nah, da jami nu keur dipikanya aku Allah mah di mana diajar agama, babari sakitu we. Nya ge jago bahasa Inggris, matematika, IPS, biologi.